iam tu make kutang. Sanes teu iam ieu. Ieu mah pantun ieu mah. Sok. Kantun ucapkeun cakep we unggul. Bang Adam teu make kutang. Enggak moal dikutang Mang Adam atuh. Bisi ceu iam aya. Sakali deui Mang Adam teu make kutang. Anu ngawaler salam cing dicerahukeun tina hutang. Amin. Sabab rumah sa hirup urang mah loba bayar. Komo ibu ieu? Ibu-ibu mah rajin ngan ngaji. Hayang ari ibu rajin nganyuk geura. Ayeuna pantun anu kadua, ceu iam teu make calana. Aya teh ya? Ulah-ulah ceu iam mah, Mang Adam teu make calana. Anu ngawaler salam cing dijarauhkeun tina corona. Sabab corona teh ngariweuh. Corona teh ngabangkrut. Kabeh jadi bangkrut, pengusaha bangkrut, tukang dagang bangkrut, nu di pabrik bangkrut, karyawan bangkrut, ustad oge ulah ustad bangkrut, rek kumaha atuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi amarana bi tisami hablillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ashadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Wa qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udhu billahi minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Beda Allah jam 11. Kamu belah itu mah Allah. Nah, latihan ya lah belah dia punten pak di bantal 1, 2, 3 aloh gitu kalau hok cahaya itu sop amit itu tunu 1, 2, 3 aloh. Cuman di kanjang hunya segera ngajuru mungkin baik lah paling itu ngiringan di bantosan dia kuno anom di payun itu arah anom di payun itu budak di kanjang leh-leh gitu tinggal ingat di jam 11. Bismillahirrahmanirrahim. Kang Son, nuhun pisan. Abi di Cijamu bieu disiksa ku Son. Ampli masjid tabligh akbar. Mustami loba. Ampli nasa eutik. Hancur. Di dia hade tepuk tangan untuk tukang son kita semua. Alhamdulillah semangat hari ini. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwa. لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. Sekedar kita acara nikahnya. Sadaqallahul adzim wa sadaqa rasuluhu nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasakirin walhamdulillahirabbil walhamdulillahirabbil. Anu kusim kuring dipihormat kersana para ulama, para kiai, para ajeng, para us, doakeun ustad di kampung khususna, para ajengan di kampung khususna, umumna saalam dunia cing diparanjangkeun umurna amin. Cing dipanjangkeun usiana amin. Dibarokahkeun ilmu na amin. Beberapa waktu kebelakang hampir tiap hari bahkan detik tadi pribados kengeng sumping kabar kiai hampir unggal dinten seueur anu ngantunkeun inna lillahi wa inna ilaihi. Sedangkan dauhan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mautul alim mautul alam, mautna jalmi anu alim alias ulama maka mautna alam. Matak tong aneh ayeuna bencana di mana-mana
Unggal dinten ayah bencan, ngawitan ayah long su banjir ban, angin puting beli gem, loba kabongkaran parawan. Yang nyebutin parawan gerak, parawan, loba kamalingan, loba korup. Tor etate adalah musib. Matak doakeun para ulama cacing panjang umurna, amin ya Allah ya Rabbal. Jujur urang kampung Cipaganti nalika ngumping hiji kiai hiji ulama ngantunkeun sok sedih atanapi sok empra. Sedih. Mamin mukminin lam yahzan bi mauti alimin kataballahu lahu munafiqun. Tepati-pati jalma iman lamun teu sedih dikantunkeun ku kiai atanapi ku ajengan atanapi be ditunaku para alimin ulama, maka Allah akan mencatat dia sebagai orang yang munafik. Nauzubillahi min. Laulal ulama la sorun nasu kulluhum kal bahaim. Lamun di hiji tempat tos teu aya kiai, di hiji kampung tos teu aya ustad atanapi ajengan, la sorun nas kulluhum kal bahaim. Yakin eta kampung pendudukna moal jauh beda jeung sasatoan. Naudzubillahi min. Sabab eueuh anu ngeling, eueuh anu mamatah, tungtungna jadi bararebas, pergaulan bebas, perjudian bebas, perzinahan bebas, pelacuran bebas, bang emok bebas. Remasa. Ya Allah ya Rabbi, bakal bebas kabeh lamun teu aya para kiai para ulama. Oleh karena itu kewajiban kita adalah mendoakan mereka mudah-mudahan cing diparanjangkeun yuswana, amin ya Allah ya Rabbal. Oke anu kusimpulin dipihormat kersana qari al ustad anom, kersana sobat pribados kang ustad sidik, doakan mudah-mudahan anjina cing panjang, panjang naona jojol amin we, panjang umurna, panjang rezekina, panjang jodohna. Oke anu kusimpuring dipihormat jamaah sadayana sepuh sareng anomna, anu subhanallah dina ieu waktos masih keneh hebat, masih keneh calik, padahal ngantosan lila leres teu tong hariwang amak kita ka abdi anu nyebut amak saeta. Punten Pak Bu, jamaah anu masih keneh bertahan, ini adalah kategori golongan istiqomah. Tidak, cenah budak teh. Upin, Ipin, kamu lihat ke sini. Jamaah anu masih keneh panceuk padahal laleueur, leres teu? Paro. Carangkeul cak popoek tapi caang gitu kumaha teh? Carangkeul, cara rape tapi dina ieu waktos ngersakeun sumping, alhamdulillah. Bela ancul sebenarnya mah dina ieu penting teh urang teh kabeh teh hayang ngopi gitu, hayang ngompol. Atuh hayang ngompol mah weh rek ka tukang gadinya. Di bumi mah meureunan aya kopi, aya enteh-enteh wae mah subhanallah di dieu mah cineuleuk di dina bangku, leres teu? Ini adalah orang-orang hebat. Matak saur Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jalmi anu nyicingan tempat model kieu teh adalah penduduk taman surga yang ada di dunia, subhanallah. Ieu kantos ditaroskeun ka Rasulullah ku para sahabat ya Rasul. Apa yang disebut dengan golongan taman surga yang ada di dunia? Beliau menjawab, taman surga yang ada di dunia adalah halaqatul zikri wa halaqatul ilmi. Di hiji tempat, lamun di eta tempat diangge emut ka Gusti Allah. Di hiji tempat, lamun di eta tempat diguar hukum-hukum syariat agama is, maka eta teh penduduk taman surga. Mata kita bidadari sararea. Sok sanajan anu pede sepewat-pewat. Itu kumaha ngajar awal di abang meskuti intinya raramung gerak mata ngaji jeng abdi mah supaya ngajina konsen husu ngajina entong bari hit hilaf tong poha ngaji tong bari hitur itu kembali sok wes suka ngaborot-borot tadi dulu entong hilapan ngaos teh mata ngajawabnya supaya nyambung sabab dawuhan baginda Rasul, afatul ilmi annisyan, musibah tina ilmu teh adalah poho karena ilmu. Kumaha ustad abi sok ngaji unggal mingon atanapi disebut mingonan tapi sok poho, lain masalah poho jeung henteuna, da eta masalah poho mah uih deui kana otak sareng kana manah urang, nu diwajibkeun mah angkatna, leres teu? Mata punten ngajina entong bari hilap duit wae akan dia mah. Oke anu kusimpuring dipihormat jamaah sadayana sepuh sareng anomna subhanallah.
abdi salut. Nalika sumping gaji tempat dina kayaan anu telat. Bari primados ayeuna pun teu klarifikasi heula. Telatna primados ka ieu tempat teh henteu ngahaja. Istuning ieu mah kersana Gusti Allah. Primados sabenerna mah apeng-apengan ditu ka dieu teh. Cek logika Bu Cijambu terang teu Bu Cijambu? Di mana Cijambu teh? Cibitung. Dah, Cibitung. Dah. Nanti satu yang parah siya, kita tukin bayan. Nah, pokoknya mah tepi weh, buku logi, kamu nepi sajam. Tapi Allah nakdirkan nepi sajam kaya tempat subha. Ngan ekstrim jalana. Ya teh kampung naon. Paganti. Ah, sana, sikir mah kampung Cileueur ya teh. Tapi sok sana jan leueur, sadayana kompak, alhamdulillah. Da panginten Bu Papunten anu ngajantenkeun hiji tempat ibadah caket jeung tebihna rumpil jeung henteuna lain ku jarak lain ku leueur tapi ku niat da sakumaha caket ge ari teu niat mah moal datang ka dieu matak ieu teh sadayana disebutkeun jelema anu boga niat kumaha babalik kieu dengan cenah. Maka pun tentang hariwang sumping nakaya tempat tepercuma. Dugi ka Rasul nguningakeun ngalangkungan hiji hadis. Kupribados badi nadomkeun. Yakin di dieu mah tiba heula sok diajarkeun. Pami hafal teraskeun. Maninta qala liyata allamal ilma. Halo. Tah, enten anu. Maninta qala liyata anu kumaha geuning di kampung baheula sok dikituan. Meninta qala liyata allamal ilma gufira lahu qabla an yakhtuwa saha saha jalma anu lempang erek ngaji mangka dihampura samemeh lempangku kusaha. Halo Gusti gitu atuh. Jadi samemeh lempang ge dosa urang teh geus dihampura. Tah eta fadilahna teh. Belaan kita tadi aya nu ti jam 8 rese. Belaan cul si Aldebaran. Cul si Andin, lamun bapak-bapak cul berita. Rese. Lamun budak leutik dina RTV wayah kitu teh cul Ultraman X. Udah kuti ungeknya cenah. Diculkeun kabeh tong hariwang. Pengorbanan jamaah ka ieu tempat sadayana tidak sia-sia, tidak percuma samemeh ngalengkah dosa urang parantos moro. Morolog, eh nyebut moroso cah eta. Dosa moroso. Moroso, morolog dosa urang. Subha. Nu kadua nalika jamaah sumping ka pangaosan model kieu ku ulama sok ditasbihkeun kana naon? Kana ciptaan Allah anu paling indah disebutna bunga. Naon cenah? Bunga teh kembang. Sok tingali di panganten. Rata-rata make kembang eueuh nu make batako. Berarti kembang teh simbol keindah. Istri meleleh hatinya nalika pameget ngasongkeun bunga. Bang. Bunga bang. Bunga bang, bang BRI itu maksudnya. Tah jamaah model kieu oge ku ulama diuningakeun sebagai jalmi anu lir ibarat kembang dina pada-pada endahna. Ieu teh kembang indah anu keur meujehna mekar sadayana subha. Matak abi bade naros ka jamaah ari biasana di Gunung Halu di dieu lamun aya hiji kembang anu keur mekar sato anu sok enteup kana eta kembang teh naon wae? Hiji. Engang. Dua. Nyiruan jeung ente eta kene. Tilu. Kupu-kupu. Opat. Pengbara. Hileud. Terus naon sebutan wae naon sok? Kia tuh kasih apa dia bantuan kali ya? Tahu di kata sok amit itu kali ngaji nanti Ustaz. Ustaz masuk kayak yang serangan. Bujangan kali kali. Kita kurang ngabahas tentang hilir dulu kali kali. Oh ada kali. Buru buru buru. Eh. Ah, iya nu alit nu duaan. Kita pasien artos. Enggak. Ah, sok kali kasih. Enggak. Duaan duaan. Pamintan nyali rawe eta calon RW PRT tah jadi batik. Oh.
Kayak pesen artos kali-kali. Mual-mual rumah kali. Ah, punten di pangku we da angge tos ngali artos mah hoyong. Iya artos na ya, iya naik ka dia. Nyalira we nyalira. Iya we. Kaci eta mah. Sok kasih pengen. Ujang bade. Bade ka kersa kenal alhamdulillah. Tepuk tangan ya Kang Iya murang kali itu. Udah iya mah ada apalin. Alhamdulillah. Salam. Salam heula. Salam misalibola, salibola. Eh heula tong mah kami tadi duit atuh. Nah, Salim. Oh, Salim. Salim Salim Abi Manova. Oh. Subhanallah, iya budak, Bu. Tanda orang Gunung Halu berakhlak, iya budak teu wantun cicing jeung nyarios sareng abi sama mesa salaman. Alhamdulillah. Iya teh kudu diajarkeun ka budak urang tileutik keneh. Sabab naon? Sabab lamun budak leutik berakhlak engke geus dewasana bakal berakhlak. Kumargi kitu biasa. Hebat iya budak teh. Lamun teu dibiasakeun. Aduh, asep nu. Puntenya Ibu Sareng Ramana ieu teh niatna naon ieu mah? Oke, di sorbanan ya, tanya merada hade. Kumargi budak itu alimen, si ujang eta alimen, da bade teu alim kumaha atuh calik dina panggung bari caang bari tonton ku seueuran da geumpeur, tapi ieu mah kersa. Matak ieu murang kali dipasian hadiah kontan langsung. Nyaeta sorban ka Nyah Abdi. Cicing heula atuh belakok dong ka tepuk tangan. Ieu sorban ka Nyah Abdi, ieu kersana sorban teh alhamdulillah pamasihan ti Guru Abdi dina ieu peuting diinyumkeun heula ka ieu budak. Eta cicing. Tong wakat tepuk tangan. Kasep cing kira-kira sato anu sok enteup kana kembang anu keur mekar teh naon wae? Bantuan Ustaz, bantuan. Ustaz awalna ujang tungtungna. Nomor kahiji nyaeta pa. Papatau. Ah, hiji. Nomor keduanya, nomor keduanya eta ku. Kupu. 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 Bisa Yohana tuh bu, udah yakin masih kena ngaji budak letik. Kupu. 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 Nomor ketilunya eta bang. Oh. Bang Barat. Lain di Cipaganti mah, bang Barat. Bang Kong itu sok kena kemana. Bang Bara kasep. Nuh, upin yang si Ipin yang sorry pun. Bang? Bang Bara. Bang Kong. Nah, nuka opat pasti bener. Nuka opat satu anu sok entep karena kembang anu keremekar. Tanya eta on? Deng. Bener, odeng. Alias o? Odading. Orang ading mang oleh. Oh, deh. Aduh, kasep. Kang Paris punten kursi nak kang sini cari kira. Iya sorbannya bisi poh kade. Cekis hadiu kali ujang kaya ngelak candi biwarang cici ngelak oke pamit kos cangkir cari. Jadi nomor kahiji sato anu sok entep kana kembang anu keur mekar teh sakumaha anu diuningakeun ku Jang Stephen. Bahwasanya nomor kahiji teh nyaeta pa? Batong. Lain pa? Parawan. Nah, bener lain parawan cenah bener. Hiji pa batong lain parawan bener ibu dakta. Jadi satu anu sok entep kana kembang anu keur mekar teh nomor kahiji para papatong. Abi mah mun lapar teh sok kieu. Hiji para patap. Parapatan. Parapatan. Apunten ujang kumargi ujang tos rada ngaheng cari geulang geng-geng. Ustaz udah dijelaskeun, cari kasep. 2 jam cicing di dieu. Kasep geser geser geser. Cicing, kasep, cicing, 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 cicing. Eh, tau gak nyerosot lain. Diajar jadi pengantin, ya. Nomor kahijinya eta papatong. Naon cenah? Ari papatong teh, satu anu sok datang karena kembang anu keur meujeuh name. Tapi lamun geus datang eta papatong sok enteup tara. Sok, anu sok ka kebon. Papatong lamun aya kembang keur mekar datang, enteup tara geus datang teh. Tara.
Betul apa yang dikatakan oleh Pak Tarno, bahwa Pak Tong mengkur datang hungkul abdi ke aneh. Jadi lamun aya kembang ker mekar, datang Pak Tong, datang balik deui. Tah cek ulama jamaah ngaji ge aya jamaah anu siga Pak Tong. Ieu teh sabenerna mah loba pisan. Ieu pan aya langkung ti 150 200 mah aya lah ieu teh jalmi teh. Siga na mah aya 5000 tadi teh. Ngan kumagi lok-lokan ya ustad lagi can datang balik deui mending sare. Tah eta teh jamaah Pak Tong nu kitu teh. Geus niat tapi teu jadi. Bahkan zaman ayah nama loba jelema, lamun ayah penceramah di luar ditanya heula, ustadna saha ustad boboko ngah tina ngaranna ge kolot. Teu jadi padahal kasep. Cicing ceu eti atuh teng protes. Nomor kadua ditanya ustadna saha ustad boboko cenah. Ngah tunuh cenah. Ustad ge di sarwakeun jeung pel tidur geura. Bahkan ayah nama kerusum ditanya ustadna saha ustad anu kumaha kasep henteu. Jadi ngaji na gara-gara ustadna henteu kasep cenah. Tah lamun jelema erek ngaji ditanya ustadna saha ustadna kumaha kaayaanana leueur jeung henteu poek jeung henteu nepi ka teu jadi tah ngajina teh. Nu kitu ceuk ulama termasuk jamaah model kategori patong. Ieu mah sanes papatong dasar rumping. Alhamdulillah. Ari ujang naon? Jalmi. Berarti ujang teh lain. Patong. Sebab ujang mah? Jalmi. Kumari kitu urang kudu jadi? Jalmi. Sebab lamun jalmi mah cik kudu? Naos. Haji. Salat. Udah kita bisa dijebak. Nu kadua satu anu sok entep kana kembang anu keur mekar teh eta nyemprotan naon. Ya song di tos disunat acan tong bakal disinar ayeuna. Nu kadua satu anu sok entep kana kembang anu keur mekar teh aya anu disebutkeun naon cenah tadi cek murang kali ieu teh kupu. Ari kupu-kupu sok datang tara-tara kana kembang. Osok sok entep tara. Osok ngan aneh sok tinggal ku ibu bapakku jamaah. Kupu-kupu lamun geus datang kana kembang entep dina luhureun kembang eta kupu-kupu teh tara daek cicing. Geleber ka ditu. Entep deui. Geleber ka dieu. Tah jamaah ngaji ge aya nu siga kupu-kupu. Keur ngaji teh geleber nyang munyar. Geleber emo. Geleber silatutuk. Da lamun teh era mah hayang nangkuban cingana teh. Bahkan lebih ekstrim geleber noelan anu dihareup. Geleber ngabekok anu di tukang. Teu daek cicing we ngajina teh. Wios kaosna budak kitu wios. Ah wios geus uyuhan dongkap oge alhamdulillah. Nu katilu satu anu sok enteup kana kembang anu keur mekar teh aya anu disebut tadi teh Bang Bara. Mang Bara. Lain bangkong gade. Bang Bara sok datang kana kembang sok enteup tapi lamun geus enteup tara daek jempling Bang Bara mah. Kaneng wae. Kumaha dia sadana teh? Turutan. Sakali dia tuh tinggal di ustad tadi atau ame ayat tekanan tadi ayat tekanan kuma Bang Bara nyeri betul ngetam ganing keren ngaji teh Bang Bara kayak gitu ganing jamaah nate kalah ngoro ngoronyo nate ngoro bet mak anda busur atau berenang ngoronyo nyorocos ngobrol. Tapi di dieu mah alhamdulillah konsentrasi sarena alhamdulillah. Tadinya lain ngorobet ngoronya. Ngorobet mah kada buzur. Anu terakhir aya satu anu sakeuteup kana kembang anu keur mekar teh nyaeta odeng. Ari odeng teh naon? Niruan. Ah, sok datang kana kembang osokan odeng mah hebat. Geus datang kana kembang eta si saripati kembang diseuseup ku eta odeng. Turutan. Diseuseup tah jamaah ngaji ge aya anu siga odeng datang ka pangajian datang tuluy dikupingkeun naon sagala ilmu anu dipasikeun ku para kiai para mubaligh tuluy diseuseup ilmu ti para mubaligh dicanak uih ka bumi tuluy diamal tah odeng ge sami diseuseup saripati kambang dicanak ka kandang tuluy jadi madu apan bermanfaat madu teh leres teh. Nah, jamaah anu kitu disebut jamaah siga odeng. Cing ieu jamaah anu hadir jujur, ieu masukna kategori papatong, kupu-kupu, nyiruan, Bang Bara atawa pi odeng.
Pede. Ken bae urang mah, mudah-mudahan ngadua cing sapertos jamaah anu siga odeng dina pada-pada kang ilmu anu tiasa dimanfaatkeun. Amin ya robbal li annaka timal ilmi mal unun, sabab jalma boga ilmu teh diamalkeun dilaknat ka Gusti Allah. Wa samratuhu al amalu bih, buah tina ilmu adalah ngamalkeun. Sok sanaos ilmu sakedik tapi diamalkeun itu adalah yang bermanfaat. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Cari kurang selawat. Kantos kuping teh selawat komarun. Kantos. Kantosnya, kieu ucapkeun kalimat Allahnya pas ngangkat kepala Allah Allah. Sat kacangnya musiknya. Wa kaful mustafa kal wardi nadi. Allah Allah. Nah gitu, enak paling diheula. Khusus anu tiung nanyeng sol. Alah dilaraskeun eta si Neng. Mama wis teh kedah mah. Wakaful musta, paling dia cicingnya, paling dia tuh, paling itu suur tuh nyomot, kayak makan cicing kata. Wakak, paling dia cari cing, yowe hunkul, kehela. Wakaf, ujang ngecicing, cicing, kehela ya bagian anak, ujang mangkat di beremik. Wakaful Mustafa kalwardi nadi. Allah, Allah. Nisikan halo, halo. Akan bayar. Enak paling dia serena, tuh serkan belum. Tapi anehlah. Wa idharuha ya buqa idha masat ayadi. Allah Allah. Nah, Upin, Ipin kamu berdua. Wa kaful mustafa kal wardi nadi. Halo, halo. Suyuhan atau kuatin kena ngaji. Ah, iya, itu dia sorangan. Wa idharuha ya buqa idha masat ayadi. Allah Allah. Wa kaful mustafa kal wardi nadi. Allah Allah. Wa id bisa enggak tuh? Wa idharu ya buqa idza wasat ayadi. Allah. Oh wa amma nawaluha kullal ibadi. Wa amma nawaluha kullal ibadi. Wa amma nawaluha kullal ibadi. Tabiqullahi ya khairal bara. Oh,
sallallahu alaihi wasallam Nabi Muhammad gantos ngadau dina sapali hadisna di antawisna perkara anu matak ngajantenkeun jalmi tereh diijabah doa adalah hatta yusalli alayya samemeh ngadua saur Kangjeng Rasul shalawat heula ka kaula. Naon sababna fa idza shalla alayya hurriqa dalikal hijab. Lamun jalmi samemeh ngadua dibiasakeun ngaos heula shalawat maka Allah bakal nyingraikeun hijab atanapi penghalang doa urang. Subhanallah. Matak lamun urang ngadua hegera da hese dihijabah tong waka protes ka Allah ka kantun buah naon sababna shalawat teh salah saeji pembuka ijabah doa ieu kantos kajantenan ka Kanjeng Nabi Adam alaihi. Nabi Adam bu aya nu nyarioskeun 100 tahun cenah tobat teu ditampi-tampi aya anu nyebatkeun dina sapali keterangan 80 tahun tobat teu ditampi-tampi. Sing horeng Kanjeng Nabi Adam tidak tahu ada yang mengatakan doanya susah diijabah. Kumaha dawuhan Allah? Ud'uni bihaqqihi hai Adam, anjeun sok ngadua kaula tapi syaratna kedah ngabantun hakna Nabi Muhammad. Pertarosanana ari jalmi anu pertama diciptakeun Nabi Muhammad Nabi Adam. Tapi Nabi Adam tos diperintahkeun kudus tawasul heula ka Nabi Muhammad. Ya hiji buktos bahwa Nabi Muhammad mah nurna tos diciptakan sameme diciptakan alam dun. Deg-deg we Nabi Adam tawasul kaya ngawitan pertama ayat tawasulna di alam dunia teh. Allahumma inni atawassalu bijahi nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tuluy deg-deg we tobat pan doa tobatna urang gunung halu tos tararang sok tuluykeun robbana dolamna bu atina atina we tungirna sekalian dolamna dolamna angfusana wa illam tagfirlana wa tarhamna lanakunanna minal bataktah urang ge berkah ngadua mudah-mudahan dua urang diijabah amin gitu atuh amin sakali deui berkah shalawat mudah-mudahan dua urang diijabah amin kenapa anda berpaling dari saya kamu hidupnya gini, nah supaya kelihatan oleh semua makhluk hidup, nah cari gini didoakan ujang cingjatanmu balik anu manfaat ken baik disebut jika ustad boboko ujang buat jadi ustad tolomong ken baik, nu penting lo badu dulur ini karena duit wae orang dimegerak gak abikin lah muntah izin dengan ustad boboko masih gak ada mulai ulama kadir leres deh, ujang hoyong jadi ustad hoyong, ustad naon tolomong, kan jadi ustad naon Ustaz biasa. Atuh Ustaz biasa mah kumaha meureun? Kudu nage jadi Ustaz luar. Kenapa kamu memandang aku seperti itu Esmeralda? Berat ke melongnya meureun. Duh kieu cenah ti deukeutana teh Ustaz bokok teh cenah. Kasih, bener kan? Pantes nyawa HP. Oh, pantesan keur ngagame. Atuh ieu budak pantesan ningali wae atuh. Ini mesantri teh kitu patuh. Mungkin mulai capeyan bu punten sok anu deui kulit kenyang wah cing janten doa kesepnya amin hadirin wal hadirat rahimakumullah siap ngawas siap abi naros gajah mahasa dayana ngawasna hoyong nulurus hoyong nuhuras oh budak kecegi nah gitu kesektos hayang nulilis, hayang nuheras cing belah dia resep nulilis, nuheras heras naon aja ya teh heras ngawas na sabab anu ngana-ngana ngaji mah kudu he kudu he ngaji kudu heras mah tuku maha merendeng jereg nomor kedua abdi ngawas na lami sakadap banyak lami ayin agus rek setengah 12 wios ustadna capeun wios jamaahna tunuhun wios kurang kabeh pingsan atuh mual jadi ngaji na meren nah gen baiklah kuma engkewek badalami balik sekedap nu penting urang kenge ilmu anuman anumanfaat hadirin wal hadirat rahimakumullah siap mantosan ustaz siap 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 hayong doa hayong didoakan hayong iyong hayong artos iyong namun hayong artos bantuan ustaz nepi ka beres siap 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 hayong artos minta subhanallah ya ayah ibu sang ramana bingah ya murang kali nakar sang awas di desa ngabdi hadirin wal hadirat rahimakumullah urang langsung ke kana materi punten
Nomor kahiji kumpulna urang dini hafla mubarokah teh tos katingal ku urang. Aya pelaminan model kieu, cinggarayot tapi ka ieu ngagayot pisan hiji beda ieu mah. Ieu teh variasi atawa tapi kunaon eta? Tapi masalahnya si Ece meni resep eta kan ngagayot dinya. Malah naon mah gubrak mah. Oh tadi mah teh kieu teh. Oh percaya. Oh sugan teh variasina tidu tidituna gitu. Lamun hiji tempat dibangun hiji kayaan model indah kieu siga istana leres teh. Leres teh. Singgarayot tapi ka background ngagayot pelaminan. Ngagayot. Panggung. Ngagayot. Salaki Ece. Berarti aya naon ieu teh acara teh? Cing tong diwaler ku murang kali ieu. Ieu teh aya acara naon? Nikahkeun. Ah, berarti judul ngaji urang teh naon? Judul ngaji urang naon? Nikahkeun. Sebutkeun atuh kudu kabur subuh. Judul ngaji urang naon? Nikah. Kagayot. Ai sok anteun mikir teh bener. Jadi judul ngaji urang teh ngagayot. Jadi judul ngaji urang teh naon? Nikahkeun. Nikahkeun. Iya, sinau wanter kan bae ibu jeung bapana tong protes musul jeung budak au abi dikituk itu. Henteu ngahaja meh wanter. Jadi judul ngaji urang teh nikah. Ari nikahkeun teh lebetna kana kategori iman. Ibadah. Kategori naon geus nikah teh? Ibadah. Hoyong ibadah. Hoyong. Hoyong nikah. Disigana resep lamun tiluan ka dieu nya kasep digeura resep aya. Soalna ngaji penting mah tunuh da. Bade kali mah. Nah, itu eta nu dibatik mah tos ngerseun. Sok eta hay abri ka dieu rek. Bade mah kasep. Bade. Oh, ucu ka dieu ucu. Ah, duaan bener. Ra eta ujang nu dibatik nyalira. Sok amen teu tunuh. Oh, alim. Tapi ira-ira ka sanes. Tapi nah senalna seragam. Oh teman sejati berartinya. Ayo nah, jangan naon atuh. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, janten nikah teh adalah ibadah. Lain ibadah-ibadah anu biasa, nikah mah ibadah yang luar biasa. Dugi ka dawuhan baginda Rasul, an-nikahu sunnati. Hari nikah teh sunnah kaula. Faman raghiba ay faman lam ya'mal bi sunnati falaisa minni, diancam ku Rasul. Jalma anu alim nikah lain umat kaula cenah. Mata kudu hoyong nikah teh. Pertarosanna hoyong nikah. Hoyong. Alim. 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 Bisi teh ngartoseun taros pertarosan abdi. Cing jamaah sadayana nikah teh ibadah sanes. Ibadah kumari kitu urang kedah nik. Anu teu acan nikah kedah nik. Anu atos nikah kudu. Astagfirullah. Hayu si bapa-bapa siga nu padami geurah. Tapi ibu dicarekan moal lamun aya jalmu nu tos gaduh istri terus hoyong nikah di wios. Wios. Yes. Ai cicing ibu-ibu ditanya na oge. Okay. Ibu di wios teu? Wios asal cumpon syarat. Lamun can cumpon syarat mah tong wani-wani. Da anu di wioskeun nikah deui teh aya opat. Hiji nya eta ra. Raja Pak Rana. Mun Rana ge pancen boga hiji acan. Raja Bapak. Dengan kekuasaannya boleh menikah lagi, boleh asal adil. Leres teu? Mah enggak bebas. Nomor kaduanya eta jutawan dicuri. Juri kawin deui. Jutawan alias juragan dengan hartanya boleh asal adil. Nomor katilu, teu naon nikah deui, naon syaratna kudu janten kiai heula. Ajengan. Wios nikah dengan mah dengan ilmunya asal adil. Pertarosanana ai ustad nikah deui teu doakeun moal insyaallah. Sugan kuat. Paling namihan. Mang odang musok kitu ka abdi teh. Ya Allah ya Rabbi punten Pak Bu. Nikah teh ibadah, kumargi eta nikah ibadah, kogodana seueur. Naon sababna? Al ibadatu la yaqilu maknahu. Ari nu ngaranna ibadah eta moal bisa dipikiran ku hawa nafsu. Dasar dacek nafsu mah ayeuna geus siga urang wayah kieu raosna kulem leres teu.
cek nafsu, tapi orang ngahilakan akal. Matak di sini yang hadir adalah orang-orang yang paling bagja. Tuba liman kana akluhu amiron wahawahu asiron. Orang yang paling berbahagia adalah orang yang ngahilakan akal mandiri kenaf sukah nukitu jalma anu bagja teh, termasuk jalma anu nikah. Matak nikah teh kategori na ibadah naon. Gampil pamiaya ayanu katos giri ngawasarang abdi pasti uninga. Aduh keranyang-anyangan cicing titik asap. Kieu ujang pandangan bantuan Ustaz. Kieu hungkul sok kieu. Tinggal ka dieu oleh-oleh tiap. Janten ibadah teh kabagi kana tilu rupi. Hiji kategori ibadah tinggal katinggal ieu curugna budak ieu katinggal. Katinggal. Bisi teh katinggal jang bengeh kan sakit tah gitu sok. Siap. Gitu kan kata luhur. Ah. Kadinya. Halo. Jadi ibadah teh kabagi tilu tinggal. Hiji ibadah anu nikmat, dua ibadah anu nyeri, tilu ibadah capek, kursak itu ibadah teh. Nah lamun dirinci suur pisan. Jadi ibadah teh kabagi sabarbagian ceuk? Tilu hiji ibadah nikmat, dua ibadah nyeri, tilu ibadah capek. Sok ujang kieukeun di pananganna. Sok. Pami abi nunjukkeun kana curug berarti naon? Nikmat. Pami ka dieu? Nyeri. Pami ka dieu? Capek. Belah dieu heula. Nyeri heula sekali deh. Capek. Nyeri. Capek. Balikeun. Capek. Ayeuna grup anu di bumi unggul tuh kan itu banyak. Ieu naon? Curug ceuk anu kieu teh. Cing tinggal ka abdi, nikmat nyeri capek sareng. Nikmat nyeri capek. Balikeun. Capek nyeri nikmat. Urang acak. Capek nyeri nikmat. Nyeri. Capek nyeri tapi nikmat. Tinggal, kami abi nunjukin pandangan sebutkan. Capek. Capek. Bareng. Capek. Nyeri. Capek. Capek. Atau capek mah barali kali itu. Ujang bahas ibadah naon heula. Nikmat nyeri capek. Nikmat. Waduh langsung kena nikmat heula. Bundan, kumargi ieu murang kali dina panggung jadi penguasa panggung ayeuna. Kumargi saur ieu makhluk ayeuna ibadah nu kahiji ibadah. Naon? Nikmat. Makhluk, nya ieu makhluk kita makhluk hidup ieu teh. Nu kahiji ibadah teh adalah ibadah nikmat. Nah, ayeuna ujang damel tadi. Ieu sorban. Ah, kada dikasih tuh kada. Lu gening panjang ting sorban aya. Ah, kieu. Mungkin. Lu kahiji ibadah nikmat. Naon ibadah nikmat teh nyaeta ibadah nikah. Oh, geus apaleun. Budak leutik ge apaleun nikah teh termasuk kana kategori ibadah nikmat. Meureun ari budak menyebutkeun nikah termasuk kana kategori ibadah nikmat teh sabab ningali kaayaan jalma anu nikah siga anu bararungah. Terusnya siga anu bahagia kitu nya. Bade teu bahagia kumaha? Anu tadina tempat ieu ieu sadidinten ieu tempat lega ieu naon? Tayana naon kan? Mereka. Tapi ayeuna ngadadak jadi istana, leres teu? Leres. Nepi ka aya pelaminin di dinya. Angkeun. Nah? Pelaminan. Ayeuna? Pelamin. Jadi kuduna? Pelaminan. Ujang jeung suriku naon? Tong. Mun sirina mun rangu teh budak teh. Nepi ka aya tempat model kieu endahna. Meren budak menyebut nate om ini nikmatnya jalma anu nikah gitu merennya tuh nyak cenah nepi ka sok ngadenge meren budak mah lamun panganten keur ngajajar terus artis dina panggung sok nyanyi khusus can pernah panganten naon anu keur tuang dinyanyikeun khusus tapi panganten mah sok nyanyi nate khusus geuning baheula mah. Duhai senangnya pengantin baru tuh geuning langsung replek arah apa padahal tara latihan. Ya Allah ya Rabbi, kumargi ayeuna bagus 2002 hiji ganti entong lalalalala gantiku. Torolong kakolong. Sok ameh teu tunuh. Duhai senangnya pengantin baru. Torolong kakolong. Urang teh torolongan heula ayeuna mah. Jadi judul ngaji urang teh naon? Torolong gayot. Si Akang mah kana ngagayot.